Duh, kemana aing mah duit euy. Usaha eueuh teh. Laris tah. Duh, Us man keur naon eh. Makan moal eh. Urang injem ah. Naon, Us eh? Ya sangat daweng lah. Karasa euy. Teu ieu teu gawe atuh. Teu, oh kieu euy. Teu Aing aing teh boga piomongan teh euy. Naon euy? Kieu aing teh euy di imah teh anjing teu boga beas-beas acan. Ba heueuh geuningan budak sakola, boga duit teh cepet mah euy lah lah. Cepet. Can bayaran sugan di taun. Urang bekas cepet deui euy. Pokok bae dinya heula bae. Teu bae tuh ya. Kumaha tuh? Teu bae. Ye. Tuh nuhun bae Us nya. Katampi pisan urang keur bingung ya teh aduh. Can meuli setoran ieu teh aing teh boga setoran. Nuhun Us nya. Heuh jong. Boga jeung meuli beas ah supaya. Ayo, mayar hese. Aragungan we. Jeung pikerunyangan. Lumayan euy 2 kilo ah sugan. Sana we jeung bekel. Alah. Ada tukang keles kumaha aing tuh. Waduh tiba-tiba rek minjem teh. Ih. Soak aing ge mah teh. Ayo jodohan kaleresan eh tenaga ieu mah. Nuhun, damang. Tadi nama bade ka bumi, ieu Bade. kumaha bade ngalebetan tos kalangkung ieu di masa sih. Kumaha aing teh nya euy. Dia ge boga 100 100 teh menang ngamuk mah. Ieu kieu. Teu gaduh beas abdi teh di bumi teh kumaha. Nah, abdi ngan alim nomokan abdi ge. Sok we bayangkeun ku emak kumaha mah teu boga beas di bumi. Kumaha tuang? Kumaha abdi atuh ieu tuh. Abdi mah teu gaduh pisan. Pas narangan 5 sasi kumaha ieu abdi keluar gitu. Resiko lah. Ini sesuai deui. Anak aing kelaparan.